Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang dangu deui sareng si Mamang di channel Mang Ade BM. Sapertos biasa si Mamang bade nyanggakeun midangkeun dongeng-dongeng heureuy, dongeng lalakon si Kabayan. Mangga dihaturan subscribe, like, and share na supados channel si Mamang ieu, channel Mang Ade BM, tiasa berkembang, tiasa ngahibur para kaum dangu sadayana. Dina danget ayeuna Mang Ade BM bade nyanggakeun lalakon si Kabayan Moro Uncal. Moro Uncal teh berburu uncal berenanya mohon. Mangga nyanggakeun der ah. Kacarioskeun dina hiji waktos si Kabayan sareng rengrengan di pilemburanana bade ngayakeun berburu uncal cenah, berburu kijang. Tos disepakati dina hiji dinten ngabring sadayana ka leuweung. Nu gaduh jaring nyandak jaring, nu gaduh bedog nyandak bedog, sagaduhna sagaduhna kitu nya. Ari si Kabayan da apal meureun karakternya. Karakterna santai we mahanana mah kitu nya, heeh. Bari dikukurudung ku sarung, heeh. Tibang nyandak peso cenah, peso leutik mahana mah ngagandeang we bari santai, bari hahariringan kitu nya. Nu sejenna mah ngabring, nu nyandak anjing sagala kitu nya. Oh, da meureun arek berburu uncal teh ya, meureun keur ngobrak-ngabrik leuweungna meureunna, nu gaduh anjing ieu, anjing moro kitu nya. Anjing berburu dicandak pokona mah seueur pisan pokona mah eta dina danget harita teh. Ari si Kabayan kalakuanana biasa atuh mahanana mah nya. Heeh, santai we di tukang main mah. Barang tos dugi ka leuweung teras ku ketuana lah minangka nama kokolotna, hayu cenah siap-siap. Sok anjingna gerakeun cenah, urang asupkeun ka leuweung cenah supaya sajabaning hewan-hewan leuweung selain uncal kitu nya, naon wae eta mah cenah nu beunang pokona mah. Aya babi leuweung hayu cenah saur kokolot. Mangga saur sarerea teh kitu kompak. Ari si Kabayan mah biasa we, manehna mah bari heheotan santai kitu nya. Heheotan santai manehna mah da. Heeh. Wah naon cenah urang kudu buru-buru, santai we cek si Kabayan teh kitu. Aduh nu sanesna ngabring ka tos lebet ka leuweung sadan bari usrak. Usrak-usrak ieu nya leuweung meureunnan nya, ngake kayu naon bari gogorowokan cocorowokan kitu nya. Heeh, ari anjingna regeg rag naon gagegog rageg gitu, heeh. Ngendus-ngendus meureun boroweun kitu. Ari si Kabayan barang geus mulai moro teh ku sial teh beuteungna teh patuanganna teh karaos mules. Aduh cenah ieu urang mules ya. Mules beuteung cenah ieu teu kuat cek si Kabayan teh kitu nya. Teras we milarian wahangan tah maena teh. Mendak wahangan teras we cingogo cenah. Udah kumaha meureun teu katahan teh nya, cingogo we cenah ngadon ngising heula manehna mah kitu, da santai ieu. Oh. Keur ngeunah-ngeunah cenah ngising gitu. Ti bolah kidul cenah ti tonggohun teh ngakurewok. Ayo cenah eta uncal cenah, ayo kade buru cenah uncal cenah. Wah rame anjing gagegog gitu. Ai si Kabayan ngadenge meureun tah sora gogorewokan ti rada tonggoh belah kidul teh. Ai teu lila gurubas teh uncal datang sakitu gedena cenah. Sagede anak ieu, anak sapi. Sigana mah ukuran uncal sakitu mah tos jadi babon meureun nya. Da eta mah tandukna ge ranggak-gak uncal mah, heeh. Mending mangkarak ka luhur kitu nya panjang. Atuh si Kabayan teh reuwas meureunan uncal non blecen ka hareupeun maehanana meureun. Da meureun di ditu ti belah kidul geus diboro teh kasieunan. Teu anta parah deui si Kabayan teh luncat ka tangkal cenah, ka tangkal kai gede. Dina dahana langsung ngadaplok da baru sieun di sieun disuruh ku eta uncal. Barang kek newak teh naon newak tangkal kai dahan kai nu gede. Ai maena kan nganggo sarung meureun nya, tah sarungna teh nyampai ka handap. Eta mah sebret teh uncal liwat handapeunna hareupeunnan handapeunana. Teu disangka eta naon tanduk sakitu panjangna teh ngait kana sarungna, ai gurewel teh. Asup tak kana sarung si Kabayan teh eta uncal teh. Nu tanduk sakitu gedena duanana teh kiri kanan teh meureun kenca katuhu. Atuh meureun nyanggrud teu bisa lumpat gogoreakan non non berontak lah gitu nya meureunnan nya. Oh, abrug-abrugan ai si Kabayan reuwas beuh. Aduh cenah ieu. Ye uncal ye tandukna asup ka sarung aing cenah. Da sarungna teh ka handap teh nyampai gitu nya da teu kaburu ngabenerkeun da ku sieun teh kasurudug. Beuki motah, beuki kenceng si ieu teh si sarung teh nyanggrudna gitu nalina. Atuh si Kabayan teh boga akal. Kabeneran cenah aing cenah ieu. Buarang geus nyangkrud paguh. Langsung si Kabayan teh ngarag-rageun maneh bari ngedawatkeun sarungna supaya leuwih kenceng. Kek. Dicekel eta ku si Kabayan teh si uncal teh. Teu walakaya tungtun mah eta si uncal teh nya. Heeh, teu walakaya. Kek, dikekepan we ku si Kabayan teh. Buarang datang naon anu moro kaget tingali si Kabayan. Ulu ulu eta si Kabayan ku hebat-hebat teuing. Bisa newak uncal sakitu gedena ku sorangan eta. Kumaha tuh laguna si Kabayan teh nya bari legeg teh gelak-gilak teh. Atuh urang cenah aing teh atuh Kabayan cenah. Bari jerege padahal mah uncal uncal kajebak kana kejebakan Batman ku sarungna si Kabayan. Wah, surak pokona mah tua sesepuh teh langsung ngepak si Kabayan. Oh, hebat cenah ieu Kabayan maneh cenah. Juarana lah pokona mah cenah. Oh, batur mah nu bisa cenah newak ya uncal sakitu gedena cenah. Ku maneh mah tiba make sarung heueuh cenah ya bah cenah. Sok atuh cenah, halaan cenah ieu urang peuncit sakalian. Gresel eta si uncal sakitu gede teh dipeuncit. Oh, direncah pokona mah. Ai si Kabayan da meureun nu newak. Perjanjianana saha anu bisa newak naon bae cenah eta meunang ping-ping dua belah tukang. Beuh, pokona mun cekil eta si Kabayan teh. Meunang rejeki, meunang uncal sakitu gedena. Oh. Kebagian ping-ping tukang manehna dua pan. Waduh, beres balik ke ganduang bari manggul. Manggul ping-ping uncal sakitu gedena gitu nya bari heheotan ya. Padahal mah teu sengaja meunangkeun uncal teh kana jebakan Batman cenah nya. Tah kitu dongeng si Kabayan moro uncal teh. Atur nuhun mugi sing tiasa kahibur kasadayana. Mangga hatur nuhun sakitu wae ti Mang ADBM dongeng nu nyanggakeun carios si Kabayan moro uncal. Hatur nuhun cag. Ah.